Pokokna mah tekad aing geus bulat ieu. Aing geus teu bisa aing bertahan di lembur ieu. Karena aing geus teu dihargaan ku budak ini. Pokokna aing dipaksa-paksa ge moal bisa. Aing tetep arek leumpang. Ayo si Kasim kunaon eta? Make gendolan. Wah, iga aing yuk sia Bawa kabur meureun. Banyak we lah. Woi, Kim, kemana dia? Aing mah geus moal bisa ditahan-tahan aing mah tetep aing mah rek leumpang. Rek naon? Oh, aing nyaho dia leumpang ieu dia mah gendolan naik ka mana dia? Ulah teu kudu aing mah disodok ku cendol ge moal aing mah moal kudu di dieu arek leumpang aing mah tetep. Bangsat dia mah nya. Geus ulah sedih dia aing nyaho dia sedih kan. Lain sedih, aing mah malahan alhamdulillahirabbil alamin. Bener ya balik dia. Eh, aing lain rek dalam bilik aing mah rek mabur leumpang di dieu. Eh, naon bilik. Arek pulang kampung dia. Pokona mah aing mah ninggalkeun ieu dia ulah sedih, ulah ieu pokona dia ulah sedih aing arek leumpang. Ya Allah ya Rahman ya Rahman. Enggak ulah ceurik arek naon dicing ceurikan aing arek Aing mah tah lain ceurik goblok. Aing mah alhamdulillah di muara ieu eueuh jelema nu torek deui. Namun bisa mah ya Allah mudah-mudahan si ulah balik-balik deui. Aing karunya kan sebenarnya aing yang dia dong kieu ku aing ditinggalkeun. Sedih dia teh. Aing mah lain sedih goblok. Aing mah bersyukur, bahagia. Geus, dia naik lempang-lempang bae dia ka ditu. Ya ulah sedih, geus. Jangan kanu lain, tetap kompak, solid, jaga komitmen. Sanajan aing eueuh di dieu, tapi tetap kudu kompak, kudu solid, ulah sampai lemah, ulah sampai kendor. Pokokna mah semangat intina mah. Aing ngadukung pokokna mah sanajan aing leumpang ti dieu ge nya. Aduh, dia mah. Oh, sih. Ih. Oke, oke nama ieu motivasi nama. Tapi dia sebenarnya ka mana ieu? Tetep aing mah teu bisa dihalang-halang, aing mah rek leumpang. Dia lain aing mah. Aduh, jadi karunya kieu aing teh si goblok. Ini kunaon ngelamun? Dan ngelamun ya mah aing keur mikiran ieu aing ya teu ya buat non awak lulus benyun anu aya nyun. Berapa wae nyun? Nyawa solusi buka solusina teh nyun. Aing ngabisin dia di puasa besi putih tuh. Anjing mabur dia kan itulah. Alhamdulillah ya Allah. Si goblok. Akhirnya aing bahagia banget. Pasti budak namun dibere kabar ieu. Wah, yakin aing mah. Urang duga mandak penting. Aduh, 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 aduh. Nu bener ya, sok ngarang bae dia puasa mesti tuti bae. Emang teu percaya lah kena kos itulah. Tapi amun bang kieu mah si Tuti ge madaekeun lah. Ngarang bae dia mah. Peraku dia si Tuti kemasan dia dong beungeut embe ge. Edan meureun dia mah. Bagus lah. Dia di dia dong kotak mulung teh dong teu keparaban teh. Ih. Dia mah lieur aing mah. Dia buka-buka henteu henteu banyak aing happy. Aing mah happy big dia tapi itu bukan naon sih dong cok bun. Jogo sabun. Dia ngomong bae dia, ngomong ini aing. Ngarocok bae. Ayo aing kemana dia? Kuari. Semangat kuari yo. Bagus lah, ayo. Ayo. Dia aing mah dia. Aing mah keur teu boga duit teh Dia mah dua anjing aing dia. Duit eta otomatis bagi dua, bro. Ih, aing bae dia mah. Ih, arek dia dibejakeun ku aing. Oh no. Ke masjid dia. Heh, nu edan. Na toa, goblok. Heh, nu edan duit coba kira kudu ke masjid dia mah. Toa lah dia. Ih, daripada dibagi-bagi ke KBN dia mending jeung aing duaan dia. Ih, embung. Ih, ieu mah milik aing. Ih, embung milik aing. Ih, bodo amat. Ih, jeung milik Padang ieu. Bagi dua ini dia. Ih, embung. Ih, goblok. Bejakeun ieu ku aing dia MUI goblok dia. Ih, edan. Angsa dingkeng coba. Ih, aing mah. Ih, si Neneng ka mana dinya? Aku ngajakan COD sok tek sayap ongko dia mah. Mana ngajak di tempat kuburan dong kieu dia, lalu dia jelema dulu. Mana nu COD aing udah datang ti heula aing mah nya. Emang hese nya jelema ngaret mah. Si Neneng bener-bener ngaret. Ih, berarti mau jam. Si kasih. Mau gundolan. Maling gitu ya. Aing di sini. Hei, keur naon tut di dieu? Oh, si dia nanya-nanya. Emang dia bakal ngerti omongan aing? Ini aing ngomong tadi denge. Tuh kan, tuh. Parah amat sih ya. Aduh, aing emang capeknya lain jelema bolot. Eh, ya dia nyawa di sana aing ngarek leumpang. Wah, nyaon sih nyawa di sana aing ngarek mabur aing di lembur dia tut. Sebulat ya aing. Akhirnya jelema bolot mabur di kampung ieu. Ya Allah, Gusti Nun. Budak nyawa seneng ieu sigana. Ya ulah sedih ngarang tenang bae. Sekarang udah sedih ikan tupai banget sedihin dia. Aing geus boga yakin aing geus arek leumpang di dieu, geus bulat aing ieu. Heuh, aing mabur aing di dieu. Eh, mabur mabur. Peuting aing kudu pesta jeung budak. Aya naon ya, martabak. Terus oh, sambal delan. Gampang. Ah, kan tadi dibikin es ku aing hiji. Ah, jadi duitnya 9.000 deui. Genep lo nih. Heh, 9. Iya genep dia nulis genep nih. Heh, 9 ya 9. Genep, eh dia harus ngobong bae dia. Genep dia di zaman kuda ngakan besi begi genep Heh, longo. 9 pelongo tah 9. Genep eh dia. Eh, 9 9. Genep dia terkadang gitu. Genep dia melengkung ya dah. Heh, ih 9 dia. Genep. Ih, pelongo amat 9. Genep mana 9 coba? 9 tah, ih 9. Genep iya genep. Eh, 9. Genep. Hoi. 9. Aya naon dari ya goblok. Genap 9, genap 9. Nggih. Nomor togel meureun dia mah. Assalamualaikum non dia, kepo amat. Waalaikumsalam. Aing boga kabar gembira goblok. Naon? Naon? Si Kasim eueuh di kampung urang kuari. Bener dia. Bener ya. Kabur mah buntelan. Tanya ku aing. Bener. Oh, barukeun aing nanya ke mana? Jim, teh ke mana? Geus diulun dicurigaan aing. Wah, aing gatal cek dah. Jadi di kampung urang eueuh nu jelema rusuh gitu. Iya. Berarti urang rayakan. Kaliwat peuting aing mah Kaliwat lah. beas. Aing mah tong tempe aing. Aing uyak. Ih, Muntah orang ke klub B ke klub jedak jeduk. Oke. Ayo, ayo ban urang ke. Oke, Yuk. siap. Ayo. Urang kabaran Ayo. budak. Ayo kabaran gimana? Ayo weh, siap ya aing kuari yo. Ya, tadi mengalamun bae dia. Weh, kemana dia? Aing boga kabar gembira. Oh, dia. Kabar naon? Weh, Woi, Weh, Kasim Bolot meninggalkan kampung Kota. Oke. Buntelan manehna. Tanya ku aing ka mana dia? Bagus nah. Kanta dia ulah nyicirikan aing balap anjing. Alah si eta. Aing seurik. Weh, penting kaliwat. Curikan. Aing seurik aing atau pokoknya geus ulah di pikiran. Aing. Halo. Wih, kemana dia? Enak, Neng. Wih, Dari halangan mana? aing deh, arek leumpang aing mah. Ulang halangan aing geus. Tenang bae, aing mah geus serius ya arek leumpang di lembur. Nu bener dia. Ih. Ya mah. Aing mah arek leumpang teu bisa dihalangan, sanajan dia nyogoknya moal bisa. Weh, atuh ulah sedih, tenang bae Neng dia mah. Eh, tenang sedih. Aing senang, lain sedih belon. Culi dia. Jarek merek ka aing balon kenang-kenangan. Masih mabur di lembur iya. Bahagia ieu mah aing dak. Udah meladeni jelema bolot tong dia. Tadi cerik sih, si Kanta jeung si Tuti. Ieu ngahalangan aing di bae, aing moal bisa disogok, percuma. Udah uncing dia ngacaprak ke mana? Di. Mereka toprak deh ka aing, atuh mana ke dia yang bekel yo. Yang dia Ulah ditantang aing mah. Ka ditu aweun nu mah aweun nu nganahan. Ih. Nangis yeuh. Aing rek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Spesial dua film buat Kasim. Ya, yang pertama Sim judul judul film ya nahan sakit perut lah. Nahan Sakit Perut. Yang yang kedua, yang kedua si Bolot pamit. Di mana film ini disutradarai langsung oleh Kasim. Nah, kita Kanta sama semua talent ini bagaikan pemain. Nah, itulah film dua yang berjudul tersebut adalah momen yang dimana kita Kocak Channel akan ditinggalkan oleh Kasim karena Kasim akan resign dulu. Nah, di sini kita keluarga ya, nah, sangat bersedih gitu. Nah, karena keputusan Kasim mungkin lebih bukan dadakan, lebih penting gitu ketimbang teman yang di sini karena dia harus benar hijrah. Dia mau jihad beh. Amin. Buat teman-teman yang di sana, mohon maaf bila ada talent-talent kita yang nggak ada masuk film maupun yang ekspresi ataupun alur judulnya tidak sesuai dan tidak dapat, kami sebagai kru Koclak Channel mohon maaf karena kami juga masih belajar. Ya, top, sip, tak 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 tak. Mungkin terima kasih lah sama Bang Adam. Ya mungkin tadi Jin teu bisa nanaon tadi lagi di dia modelnya kalau kamera aja mungkin Jin teu bisa berhubung aya nu ngajaran, aya nu magahan, mungkin ku Jin diturut kagak. Ya, mungkin Jin selebihnya kakak Bang Ellen terutama ketua lah Bang Adam anu geus ngurus pelajaran loba anjir ini nyekel kamera sampai main acting tadina teu nyaho, ya mungkin kuari alhamdulillah bisa nyaho sampai dina cerita ge nyin teu nyaho nanaon, mungkin nyalurkeun ge doang kumaha, ya mungkin karena diajaran tapi nyin diakalan gitu pasti bisa. Kak Wisnu, Kabehan, Johan, Melda, Abang, Ico, saya pribadi aja, Emble, Bang Adam. Di sini aya salah gitu, bisi boga salah dina kata atau naon, mungkin minta diampura, minta dimaafin lah. Intinya tetap semangat, kompak, ya sampai solid itu lepas, dan bisa terus maju. Meskipun dia euweuh di dieu, tapi dia diburi ngadukung siap. Sampai di mana siap. Yang penting ulah semangatnya ulah dileungitkeun. Terus bae. Bisa mah bantu Bang Adam, ayo bagi-bagi materi ataupun alur cerita. Pasti ku Bang Adam ke dialurkeun. Amun urang wani ngomong merek ke Bang Adam, kieu kieu kieu, mungkin ke dijelasin. Mungkin Jin benar-benar terima kasih ke Bang Adam, Tamble, KKB-an. Mungkin Bang Adam, Tamble, saya tanpa kalian semua ya mungkin mau jadi nanaon, mulai hasilan. Kan batur kan lebih film itu mungkin masih ada dina editing sama pemain. Mungkin aya editing, aya sutradara, pemain euweuh, ah, gimana mau jadi kan? Ya makanya kabehan ulah aya anggapan mungkin kieu perasaan kieu, ketika aya waktu sok luangkeun waktuna main, ulah boga perasaan nah aing di situ diajakan aing di sini eta ulah bego. Oke, ayo terus. Injen 2 minggu kamari euweuh mengakui kesalahan asli. Mungkin jenis ngomong ke Bang Adam kieu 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 kieu, ke Bang Adam dimaklum, Jin berterima kasih. Jadi doakan Jin numpang gawe, amin. Doakan selamat, balik deui selamat, bisa gabung deui. Amin. Amin. Mungkin kenangan tadi ya dua film Jin terakhir video ujung poe kamari. Amin. Mungkin sakitu bae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kalau menurut saya pribadi mungkin saya sekarang kehilangan ya, karena ya mungkin bagian daripada saya gitu. Saya tidak memungkiri karena kalian ini adalah teman-teman saya, keluarga saya yang dimana kita setiap hari malam, sore, pagi maupun siang kita terus bertemu. Abang terus naon. Maka itu kita benar-benar di sini kita cobalah untuk introspeksi diri. Ini udah kita udah kehilangan, udah banyak tiga orang kita kehilangan. Kasih mau ninggalin kita. Saya pribadi kalau mungkin di sini saya tidak ada apa-apanya ketimbang tanpa kehadiran beliau, tanpa si Kasih, tanpa kalian, film tidak akan jadi. Makanya saya sangat bersedih. Gitu. Cobalah ayo kita bantu motivasi Kasim. Kasim emang benar dia butuh pekerjaan dan kita ini sebagai konten ecek-ecek, tapi kita coba untuk berjuang. Bagaimana Kasim pengen apa maju, Kasim pengen maju. Makanya tadinya Kasim mungkin kalau nggak ada tawaran dia mau ngebuktiin di sini di channel, karena ada tawaran di sana mungkin dia ambil di sana, tapi di sini dia nggak melepas, lebihnya dia paling nge-support doang, ngedukung. Nah di sini bagian pada kita ya, kita semua ayo coba untuk serius, untuk serius, untuk serius, untuk serius ya, untuk serius. Karena apa? Kasim udah Udah mungkin ya membuktikan keseriusan Kazu dalam berakting, alur cerita oke lah gitu. Dari Om Channel sampai Kontrak Channel ada berapa puluh film berikut dia yang menginspirasikan saya gitu. Jadilah hasil film-film kita. Kita film bagus jelek kita terima, kita terima karena kita apa adanya, ngambil dari HP, ngedit dari HP, kita tidak bohong.